Amit ampun nun paralun ka Gusti nu Maha Suci. Neda panggiat pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar laratan titis waris nini aki ngebatkeun jalan laratan katampian gesan mandi kaleuwih sifat tahunan leuwih nu ngaruncang diri-diri anu sakiwari rek mulung-mulung tujuh ngaliwat ka pajajaran bongan hayang pulang anting padung dengan jeung usikna pangacikan pun sampurasun karumuhun kahyang Prabu Siliwangi numur badi pajajaran pangauban sesi nu gelar di tatar Sunda muga nyebarkeun wawangi ahung sampurasun.